Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun rerencangan kumaha kaayana, mudah-mudahan orang sadayana aya dina kaayaan sehat, amin. Dinten ayeuna orang diajar bahasa Sunda deui nya. Tah, dinten ayeuna kelas 4 bade diajar perkawis ragam basa hormat. Siapkan buku catatan sareng alat tulisna, mangga catat anu kira-kira penting anu aya dina video penjelasan teacher. Yuk, orang mimiti diajarnya, simak video ti teacher. Ngadugikeun ngeunaan ragam bahasa hormat jeung loma. Pembahasan kahiji anu bade dirugikeun ku ibu ngeunaan harti ragam bahasa loma jeung ragam bahasa hormat. Ragam loma. Ragam loma sok disebut bahasa akrab atawa kasar. Artina, ragam loma disebut sebagai bahasa akrab atau kasar. Teras anu kadua ragam hormat. Ragam hormat sok disebut bahasa anu lemes. Artina, ragam hormat disebut bahasa yang sopan. Ta eta ngeunaan arti tina ragam bahasa loma jeung ragam hormat. Teras salajengna anu kadua anu bade didugikeun ku ibu ngeunaan contoh bahasa loma dirobah ka bahasa hormat. Anu kahiji ragam lomana dilahirkeun. Ragam hormatna dibabarkeun. Dibabarkeun artina dilahirkan. Anu kadua ngamimitian. Ragam hormatna ngawitan. Arti tina ngawitan nyaeta diawali. Anu katilu maot. Ragam hormatna ngantunkeun. Arti tina ngantunkeun atanapi maot nyaeta meninggal. Anu kaopat gawe. Ragam hormatna damal. Arti tina damal nyaeta kerja. Anu kalima leumpang. Ragam hormatna mapah. Arti tina leumpang atanapi mapah nyaeta jalan. Anu kagenep sare. Ragam hormatna kulem. Arti tina sare atanapi kulem nyaeta tidur. Anu katujuh nginum. Ragam hormatna ngaleueut. Arti tina nginum atanapi ngaleueut nyaeta minum. Anu katujuh dalapan. Ragam hormatna tatih. Arti tina nantung atanapi tatih nyaeta berdiri. Anu kasalapan diuk. Ragam hormatna calik. Arti tina diuk atanapi calik nyaeta duduk. Anu kasapuluh nyaeta ngadenge. Ragam hormatna nguping atanapi ngadangu. Arti tina nguping atanapi ngadangu nyaeta mendengar. Nah, ieu 10 contoh bahasa loma dirobah ka bahasa hormat. Teras anu katilu anu bade didugikeun ku ibu ngeunaan contoh kalimahna. Contoh kalimah tina kecap calik. Kalimah hormatna kamari abi ningali aya sepuh calik di sisi jalan nuju icalan masker. Artina, kemarin saya melihat ada orang tua lansia duduk di pinggir jalan sedang menjual masker. Teras contoh anu kadua tina kecap kulem. Kalimah hormatna pundiang nuju kulem di kamar dan nuju tedamang. Artina, mama lagi tidur di kamar karena sedang sakit. Tah eta panginten contoh kalimahna. Sakieu bae pangajaran ti ibu, hatur nuhun tina perhatosana
Mudah-mudahan aya manfaatna kanggo hidup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, sakitu video penjelasan teacher. Mudah-mudahan hidup sedayana tiasa ngartos. Hatur nuhun tos perhatikan video teacher. Tetap semangat, jaga kesehatanna, ingat 3M-na. Teacher akhiri, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.